Hawanten salebeting pagaran nagara kiri ka dasar Prabu Cigrawarna sasatna bakal ngayakun kapalai gesan nikah ka Dewi Setiaragen sehingga manggil Raden Patih Cigra Sektilan Senapati Kaladen Talan Kalawisesa dikempalkeun sadayana pikeun ngayakeun serangan babarengan pikeun nyanak Dewi Setiaragen Bojonegoro Semar Kudapawan. Dulur-dulur akang salarea Patih Jigra Patih ulang kula paduka Senapati abdi kulan Senapati dua abdi Gusti menta kumpul kabeh aing aya maksud rek lumampah rek ngayakeun serangan urang nyerang ka nagara Tumaritis aing hayang boga pamajikan dek dipauk pamajikan si Semar teu beunang dipauk urang penta teu beunang dipenta urang beuli. Kumpul kabeh kali dulurakan sarea. Bangga paduka bejel hayu kabeh. Ah. Ah. Kabeh karep pasti hadi akang Senapati hiji Senapati dua kumpul kabeh dulu. Aing dek kayakeun dek adek ngayakeun ieu adek naon rek maksakeun aing ini babarengan ka Tumaritis bunga aing bakal kawin jeung Dewi Setiaragen pamajikan si Semar. Pati hadi akang ulun kula paduka boros ya mangga Gusti kula mangga paduka jangakeun yuk sia pejaan dulu maneh saya jadi dulu sarea hingga Senapati hiji Senapati dua asup mulain tungguan di luar mangga Gusti gancang datang rieu mangga paduka mangga urang persiapan urang ulah disupagetokeun ka ayeuna mangga paduka hayu dulur-dulur urang ngumpul gunungan geus manggil berboga cita-cita aya kahayang yang boga ibu negara. Hayu cuk heula tuh. Hayu euy. Jeung saera. Oke diri. Aduh paduka. Yuk kawak maneh. Urang persiapan dina mangga Gusti mangga atuh kasih akang pacigi yuk ka akang. Nuhun. Aduh. Raja aing rek kawin deui euy. Padahal pamajikan geus 14 cek nambah deui raja aing. Buruk jadi. Ulah atuh jagoan. Da kudu damdan ulah atuh kudu make kameja sae. Apan dek menghadap ka dunungan atuh. Buru euy. Aduh Gusti abdi Gusti syukur bagi awak paneh yuk nuhun akang oge tuh akang bunyi yuk atuh kasih akang Senapati hiji oge diuk deket ieu deket euy ieu meh tuh manina ngobrol oke bos. Kumpul kabeh dudul akang sareha
Senapati hiji senapati dua patih ulah kula teka pinodamel abdi dalam pun patih jara sekti ngaturkeun semak ngebeuki nu kasangakeun diterima puja stuti awak maneh nuhun kaping kalina poh pinanten tina daru kalputan dharma kalepatan ageng semua eta nyungkeun diapun hapunten kaula sabudaya kalepatan dihampura ku akang adi akang sabab aweun deui jimat pangampuh-ampuhna nurutan bangsa manusia di alam dunia cenah jimat pangampuh-ampuhna iwati saling hampura bakal senang bakal berkah lamun urang saling hampura urang budayakeun negara urang ieu di negara urang budayakeun jauh timalan paduka kaping tigana silak kersani malan abdi dalem ya pikersal naon sayogi tanaga emutan harap ati kesengakeun syukur bagah kumayangan awak paneh nuhun adi akang patih jigra sekti nuhun adi akang senapati hiji kaladen tak dan meniara risin baduka make jing dan sagala atuh teu pinodamel abdi ge pun senapati hiji kalat dan tabade ngaturkeun semak pangabakta sunyuk paduka Kangjeng Raja diterima syukur baja awak maneh atuh kasih akang pati ge nu kasangakeun ditampi raya di akang wacager gari alhamdulillah atuh kadua perkawisna Gusti Boh pinanten daru kalputan dharma kalepatan nyata cirisal desa darasa kampung Bihpilia Biseur kalepatan nyungkeun di maklum Gusti kula pada saling hampura jeung akang rai atuh kasih akang pati ge nu kasangakeun sarua akang ge mentampura oh sami-sami atuh katilu perkawisna itu badaya pikir saeunaon kalintang diajeng-ajeng meureun teh eta kalintang diajeng-ajeng Gusti kula mangga sayogi tanaga emutan larah pati kasangakeun syukur bagja kumayangan senapati hiji adi akang senapati dua cik kahareup maneh teu kadenge sorana maneh cing wae cik kahareup awak maneh senapati hiji harap senapati dua adi akang kopi no damel Gusti abdi dalem pun senapati dua kala wisesa bade ngaturkeun semah pangabaktos nu kasangakeun Gusti diterima awak maneh atuh ka Gusti pati ge kasangakeun Gusti nyungkeun bade nyangakeun semah diterima ku adiku akang oge atuh nyun atuh kasih akang senapati hiji oge nyungkeun bade nyangakeun semua pangabaktos diterima ku uing euy syukur gejana cenah maneh kamari geus panen sakadi ketage sur itu angku manung pun bae nu penting mah geus panen maneh euy atuh kaping duana simpuring teh teu pilih aya kalepatan Gusti Raja kulan mungkin dihapunten rumaos abdi panseueur kalepatan nana rumaos seueur dosana mungkin dihapunten Gusti kulan dihampura ku aing dihampura komo aing hiji lanceuk panggedena aing dihampura adi akang senapati dua atuh kasih akang pati ge sami dihampura ku akang ieu ejana maneh kamari gering nya abdi teh kamari gering 2 dinten kakang pati tapi alhamdulillah nama teh sehat deui kade atuh sia kade sing bisa ngajaga awak atuh kecampura kasih akang senapati hiji ke kakang kaladen ta nuhun ti adi nuhun Gusti naon saha ya teh bade aya naon abdi dikumpulkeun sadayana tupikeun ka pati senapati hiji senapati dua teh aya naon ieu teh asara leuwas darati asasarina
mangga gerak kedalkeun naon rupa pamaksidan salira sok ku abdi bade diestokeun ku abdi bade diturutan Gusti. Mangga paduka naon atuh kaprayogian salira naon kapala salira kaula selaku senapati hiji sanggup belana sanggup mempertanggung jawabkeun naon rupa kapala kahayang salira sareng naon paparentah salira Gusti. Nuhun senapati hiji senapati dua. Mangga paduka siap. Kaulah jelas sakti. Siap. Pati siap tanaga pikeun ngabelaan, pikeun ngalaksanakeun daun paparentah salira. Geurau ningakeun mangga. Mangga geus saurkeun Gusti, kaulah siap. Margi kaulah tekad usap kaulah Gusti abdikeun kanggo nagara ieu, Gusti abdikeun kanggo salira, pikeun bela bangsa, pikeun bela nyumponan kana rupa tugas negara. Syukur bagyah kumayangan adi akang, ha? Nuhun senapati hiji patih jeung senapati dua. Regepkeun ku awak maneh, ha? Aing teh teu ngesabarak pamajikan sok kumaneh pangitungkeun majikan aing sabari di jeung salira. Upami telepat aya 16 na bojo saira. Bener awak maneh. Gusti tetos 16 istri malihan matos langkung ieu teh seueur Gusti. Nah Gusti tetos 16 istri ari ayeuna bade naon deui bade kawin deui kitu Gusti kulan. Aing gering nangtung ngalang layung berang tega kana dahar peuting tega kana sare, ha? Sabab naon aing ningali batur nungtun budak aing kabita. Batur ulin jeung keluarga mawa anak aing kabita aing hiji raja. Anu pada munyungkup para ratu, pada munyungkup para pangagung, para mujah ku para raja tapi aing hanya ka teu boga turunan, ha? Teu boga anak aing, gablek ke pamajikan 16 dana lapur hapah kabeh. Beres pisan saira mah bojo dugikeun ka 16 teu aya hiji acan anu nganeg. Teu aya hiji acan anu nganung saira mah Gusti. Beres pisan paduka. Sanes kirang istri tapi 16 bojo salira. Salir saira tapi keukeuh saira can gaduh turunan. Manawi ieu sareng manawi kasaha ka urang mana ieu pibojoan saira. Degeh ku awak maneh, ha? Peuting kamari aing ngimpi kadatangan aing ngimpi ganam ramu. Raja Turja murka. Anjeun bakal boga pamajikan, bakal boga anak tapi kudu ka bangsa manusia. Oh, tina ganam ramu teh kitu paduka. Tenten kitu Gusti. Itu Gusti kulan. Kain nyebut Durja murka. Maka jiglawarna kain ngomong eta rupa-rupa si ganam ramu. Paksa maneh lamun hayang boga anak kudu kawin ka bangsa manusia. Waduh, urang mana Gus? Kumana Gus? Tamatkeun sia ngomong teh jeung Gusti atuh kitu. Eukeun we atuh gaul Kang niulah sia Kang ieu ke dinas teh. Nya atuh mangga urang mana Gusti? Yang mana Gusti? Ari cicingna eta awewe teh di kampung Tumarikis desa kenal Gorowon. Ka bawah ka nagara Amarta eta teh pawanganna Panawa. Aduh. Nah, sia turut wae. Buat apa nama rame? Sugan di kieu mah loba anu santrebna meureun ka lemu si Cepot teh. Bari iklan sia mah. Kitu tah ceuk Kang mah. Eta si Semar, eta si awewe anu leuwih ka cinta ku Akang, awewe nu ceuk ganam ramu ngaranna Dewi Setiaraja. Janten anu kapidangdung ku salira, anu kapusti-pusti ku salira, hiji istri namun ngagogeduhan caroge. Boga salaki Setiaragena.
etas Dewi Setia Ragen boga salaki ngaranna si Semar nyata pawongan panal. Tapi gelisna kawanti-wanti endah utama lucu teh nuruban. Gelis kacida gelisna raya di akang. Aduh. Aing kapincut kami dangdung kagelisan Dewi Setia Ragen. Ningali aing kita dina ngimpi gelisna luar biasa. Lamun segaing ngajodoh ka Dewi Setia Ragen bakal boga anak, bakal boga turunan, bakal boga incu, negara ieu bakal subur makmur. Negara ieu bakal boga penerus generasi moal siga ayeuna aing siga anu manul heuh. Dege kumaneh heuh. Waduh leres. Leres pisan paduka leres. Sae pisan ari kitu mah impenan teh. Aduh, Gusti kuningan ajon kawin deui kana boga salaki Gusti. Ngomong naon Senapati II? Tuntun. Aing dek kiwit kulit ngocor getih kawak maneh tiluan, ha? Pimpin pasukan, pimpin wadya betara serang kumaritis. Sokot Dewi Setia Ragen. Bulamun bisa Dewi Setia Ragen kumaneh deh. Yes. Kumaha Gusti? Dewi Setia Ragen coba beli kumaneh. Gusti nah hakos kana ngajual kana emas wae maka jeung dipesa. Ngomong naon sia? Punten. Ulah sok salah atuh geus disentak naon teh. Beli Setia Ragen lamun bisa. Sia si ceta anak tetilu si cepot si dawala si gareng Allah kumaneh. Kunaon ku emas picis inten jumanten duit kabeh teh mungkin golerkeun ka si Semar. Ha? Kira-kira sia sanggup tu apa? Ngomong bangsa. Aduh, Gusti. Ieu tugas teh lumayan Gusti. Aduh, ieu mah lumayan. Bakapi omongan ieu mah Gusti. Naon maksud maneh heuh? Ieu teh bakal nimulkeun bencana Gusti. Margi naon? Sabab Gusti teh urangna ngalawan kana kodrat alam, ngalawan kana kodrat Allah. Pan urang mah bangsa jin, sedangkan itu bangsa manusia. Jaba sajabana bangsa manusia teh, pan itu mau boga salaki Gusti. Pan teu dibenerkeun di bangsa manusia mah nu boga salaki kawin ka dikawin ku urang. Leres pisan saur Ki Adi Gusti di mana-mana ge teu meunang urang mika cinta ka pamajikan batur, mika cinta ka istri sanes Gusti. Lain kadua ngadukung goblok siawak maneh. Aduh, paduka nyangakeun. Nyangakeun ieu mah punten paduka 1000 lah jadi penuh salak saulah janten duka, namun ieu mah bawi raos ulah. Obrolan Ki Adi dua anak senapati hiji senapati dua emang leres. Salira hiji raja istilahna dipicontoh ku masyarakat, idola ku para pemuda perbaja bade kumah picariosana lamun salira hiji raja hiji ais pangampih hiji pamimpin dupikeun ka ngalakukeun hal anu teu dikasae teu dikarido contona sedang mikahoyong ka istian kakungan carogi. Dengekeun gawak maneh patih jeung senapati ha. Kapan aing teh raja berat beunghar. Harta aing bro di juru bro dipantong ngalayah tengah imana siabat ngomong kitu goblok. Lamun sia teu daek. Dengekeun teu daek ku aing dipecat keluarga sia kabeh ditumpurkeun sia digantung ku aing di negara. Sakali deui aing dek tanya dek daek apa moal sadirita ku aing. Lamun teu daek digantung peheung maneh sia bangsa. Ya. Alah berat atuh kitu mah euy. Aduh, ieu raja urang teh ieu dah. Kang, si Kakang. Aon sia. Si Kakang kumaha alusna weh nu penting mah keluarga urang aman. Urang digawe aman tentrem tapi cing bisa kieu Kang. Laukna beunang cenah herang. Waduh, edan. Paduka ieu teh kumaha kedahna kaula teh.
janten kaulah kedah mios Katumaritis. Edit Katumaritis maneh ha. Sajabana maneh mawa bala tentara aing bakal nuturkeun itu kamu sabab aing bisi posisiat hasil aing turun tangan. Leres bergaras mangga Gusti. Ari kaitu mah ikhlas kitu mah kahendak salira kapala saira kaulah sanggup pikeun lumampah sanggup pikeun ngalamar Dewi Siti Ragen bojona Bapak Semar. Tong diisuk pake token de aing ieu waktu nu mustari ieu mangsan utama ha. Aing nuturkeun beusi naon sia. Ngerti? Ngartos paduka, ngartos abi mengartos. Ngartos paduka ngartos. Edit langsung Katumaritis awak maneh. Pingpin ku maneh Senapati jiga sekti. Rampung dutas pangandika mangga paduka. Ayeuna abi bakal persiapkan heula pasukan sang persiapkan heula senjata pikeun lumampah Katumaritis. Kade hati-hati sabab pawongan eta teh Panawa si Semar ha. Ayah hiji kade ayah hiji jago di yang ngaran si Katut Kaca. Awas kudu taliti jeung hati-hati saring sing pakuh kancing saring sepageget ha. Aing nuturkeun ti kajauhan, aing neuleuh ti kajauhan, aing nempo ti kajauhan. Ngerti? Ngartos paduka, ngartos. Ngerti. Daripada aing dipecat, daripada pamajikan dirusak, daripada aing digantung, mending aing ngerti. Aing mun sieun maneh mah paeh deh. Masihun atuh da aing mangorak keneh atuh. Pare ge aing mau umur lagi 17 tahun. Anya 17 tahun sesangek teh gitu huntu. Ah, sia mah main atuh. Geus ulah sempah ka piguyon sia. Urang tuturkeun ka yang raja. Urang laksanakeun naon paparentah raja sabab raja ge milu Katumaritis geus aya pancang pakeu. Raja siap. Raja pikeun lumampah ka itu nuturkeun urang. Inggih, mangga. Atuh mangga Kakang. Tenang we teh abi ge bade angkat ka itu. Oh ini sia. Gusti, abi pamit abi. Hei, ini hasil Dewi Siti Ragen kagonol ka dieu, hasil Dewi Siti Ragen kabawa ka dieu kawin ka aing, sia naik gaji 400% kabenana. Ha? Lumampah sia. Aduh, naik gaji 400%. Aduh, alhamdulillah. Wak alhamdulillah tuh da centangku. Urat itu nage sakitu tentara narekep dirgegep teh kade aya si Cepo teh si Dawala aya si Garing mah. Tuh alhamdulillah we perang bola kana duit wae si Akang mah. Keun bae nu penting maing bunga we teh segala ulah. Kok jatuh aya duit wae dinya mah. Hah? Kumaha bati? Ampun tuntas pangandika katigas kapidar lumampah kaulah paduka. Edit jawab maneh mangga paduka. Naon rupa hafalai saira, naon rupa kahoyong saira sing tina kanan halayan lancar ya. Bra lumampah sing laksana aing kana mangga paduka. Lumampah hayu jadi Senapati hiji sadua. Mangga Kang. Kang. Hayu lumampah. Barengan lanjut maneh si Jigrah Sakti ha? Mangga paduka ade abi mah. Abdi tangan kanan Kakang Pati si adi ieu tangan kirina. Ulah samelang, ulah hariwang, ulah ringrang abdi bakal ngabantos. Duki saira bade nuturkeun, aing ti kajauhan nyawang aing ti kajauhan ningalikeun besi sia teu sukses aing turun tangan ha. Asyik atuh. Ulungan milu mah tenang kan hatena ge. Hayu dia. Gunungan gemilu jadi. Pokoknya orang siapkeun sewang-sewang tentara orang siapkeun senjata orang siapkeun pikeun ngayakeun serangan Katumaritis. Ieu Gusti Patih pikeun ngomong heula menta Dewi Siti Ragen. Lamun dibikeun dibeli salamet teu dibikeun dibeli dipauk urang ruksak urang gelut itu. Siap. Laksanakan perintah Kakang Senapati. Hormat. Ade ulah hilap. Ya. Nya siap.
Bangga tuh Gusti abdi bade amitan bade persiapan lah Gusti. Bro mampah juga siap-siap awak pan ha. Aing bakal turun mangga paduka mangga di. Kayu kia dia. Ane syah kudu hati-hati maneh ha. Ulah asal ngomong si negara marta maneh. Sing balik tuturkeun lanceuk-lanceuk maneh. Mangga Gusti mangga Gusti. Pokoknya mah kepala salira, kakayong salira. Insya Allah, Ujang bakal laksanakan. Perintah sila Ujang bakal tidak kanan. Mangga siap Ujang berangkat. Ini siapa kau ni? Mangga Gusti. Dewi Setiaragen kaula bakal kawin jeung Dewi Setiaragen ha. Bakal boga anak aing, boga pamajikan 16 aing rupa-rupa, boga turunan aing turuna, tapi di Dewi Setiaragen aing bakal boga anak. Doakeun adi aing cing bisa ngabodol Dewi Setiaragen. Pangus perlampahnya pun alutan Syekh Nagara Silman. Raden Pati Jigra Saktilan. Senapati hiji kala dentas, senapati dua kala wisesa. Kalayan yu raja ngaping ti kajauhan. Ningah ti kaangangan sabab margi. Beusi ieu Raden Patih teu kiat ngalawanan urang amarta tanapi teu kiat ngalawanan urang tumanitis. Raja nyakseni ti ketebihan. Tuna lampah eta sigra kawinani sigra kang wawuh kocapa kawontenan salebeting kampung tumaritis desa kenal Gorawong Urah Semar Kudapawana Sapala Putra Astra Jinga Dawala Gareng kasumpingan Prabu Betara Kresnati Dwarwati taya sanes Prabu Betara Kresna ngarasa seseredetan hate parantos dua dinten margi ninggal tumaritis kaimpenkeun kahuruan anu sakitu agung nyalu mampah ieu katumaritis nepangan Urah Semar Kudapawana Kakang Semar aduh aya anaknu geuningan aya pangaulaan Batara Sumping bageakeun kaula Kang kumaha cager Kang amuing dunungan mangga pangapunten Kakang Semar kaula asa seseredetan hate tos dua dinten kapungker duka aya naon make jeung kaimpikeun nagara tumaritis kahuruan sakitu gedena mangga Jang Astra Jinga ieu Pak mana Sidawala abdi Sigareng siap tadi kumpul dulu ya tamu dari Gusti Pangaulaan Batara dulu asa bagja dulu ya. Tadi Kakang Sila English. Tadi kumpul dulu ya dunungan dulu tip Dwarwati dulu make jeung kaimpikeun sina uwa kabejakeun pahuruan seseretan hatena. Cu aya dunungan leutik Kajang hadiah pasang ujang aya kitu jauh-jauh dunungan Wati Dwarwati Gusti Batara Kresna bajarkeun tesna waka pakaimpikeun kahuruan deuleut amit-amit jabang bayi palias teuing deuleut sing disinglar tina naon rupa kadusukan sing disinglar tina rupa kajauh naon kacilakaan balai wa teh sing salamet sakeluarga
barudak salarea cu Astra jinga. Iya Pak, cik kadia sia silain kadia. Ya dunungan pangulaan dulu sia kadia silain. Siapa kalem Pak tenang Pak lah. Pokoknya nama abdi mah siap siaga lah demi bapakku tercinta Bapak Semar. Hehe. Tong sieun Pak lah. Sapanjang abdi siap siaga sepanjang abdi hirup. Tenaga gede kene mah tong sieun naon Pak lah. Kalem lah. Astra juga. Waduh. Kayak Gusti Pangulaan gini kan. Pangampura kaula. Pangapunten Kakang Semar ya kaula rumah. Kaula tumiba. Mangga. Aduh. Sehat Kakang Semar. Amuing. Alhamdulillah. Hampura Kakang Semar kaula tumurojok tanpa harapan. Kaula tanpa bewara, tanpa ibar kaula. Kawuh timalan. Ngaturkeun rebu nuhun mangga calik. Syukur sarehat kabeh barudak. Aya kawilujengan. Acuk sederagen. Alhamdulillah damang pun bojogo. Nuhun Kakang Semar. Mangga calik tagan mana. Hampura kaula tumrojok tanpa harapan dongkap ka dieu Kakang Semar. Isim abdi sun. Anu ngaraos bagja mah bade ngaturkeun semah pangabaktos kan Pangulaan Batara. Nyangakeun Gusti Batara ditampi Kakang Semar calik. Calik sada calik. Mohon. Bejan calukan baudak lagi kumpul gitu kalau asa. Pasti sasari asa teungeunah itu kalau teh. Makana kalau ti luar wati lencepan datang ka dieu kalau teh. Nyahapekeun ka Patma Negara moalilah kalau paling ayeuna dongkap ke sore ge kalau mulang deui. Mohon. Nuhun agan. Yang ya Gusti Batara cenah euy. Pak, pada ngaturkeun semah bapak tos Pak ka Bapak. Bapakku dewe, Bapak abdi, si ganteng kalem Bapak Semar. Syukur yang diterima. Nuhun siap pangabakti maneh diterima ku Bapak. Nuhun Bapak. Aduh, agan. Aduh, sono abdi agan. Astra jeung aku mah cager sing alhamdulillah agan. Asa teu abdi asa istilah naon. Asa bunga abdi teh papadana dongkap agan. Kan kamana wae tu saya jaga. Kaula teh sibuk tu jalan tugas negara astagna. Ngan kamari 2 poe ka tukang kau teh ngimpi ente papada hariwang ka urang teh maritis. Nya kaula jengkar ka dieu. Nuhun agan. Aduh, agan nuhun agan. Heug diuk sadiuk geruan lah disilaing geruan. Angapa? Jang asa karade ngai Gusti Batara mah jeung ngimpi cumatis ka uruan. Kaula. Naon? Kadieu sia buru euy. Jadi saredan kieu hate aing. Reng, Siap. buru si teh. Ulah tuh. Buru. Sebentar haring tagok. Buru ka dieu euy. Asa teu parugu aing teh. Ngadengen oge. Agan nyalira teh kan sorangan kaula asa jeung. Ngan kau teh kurasa anu tantu asa berat. Ngadengena asa berat. Ngabayangkeunana teu dadating kumaha tu maritis ka muka urang. Selamat malam. Nepikeun ka eta Gusti Batara bakat punya akak kuring daongkap ka dieu jang. Ngahaturkeun semah pangabaktos ka pun Bapak. Heug syukur yang diterima jang. Bapak dengan kaimpikeun kahuruan urang Bapak.
Moal udah ngadoakan rumah kawasa mudah-mudahan ulah cing jauh ke tina balai dulu teh. Mohon Bapak ngaturkeun semua Bapak baktos. Ka Gusti Batara syukur dawala. Cager maneh? Oh alhamdulillah sehat. Mata kieu irung manyangan oge alhamdulillah sehat walafiat. Syukur. Sok diuk kalau ya obrolkeun dawala. Oh mangga siap. Atuh ka Gusti pangaulan cepot oge. Geus serius ke serius ya serius. Yuk. Kakara ngadenge ningali dirinya serius sagalang. Asa kakak ngadenge kuring make jeung serius sagalang. Dan bae sing tenang dah hirup anu ngatur atuh. Tenang. Ningali dawala panjang irungna tapi panjang ingatan panjang hatena aing. Teu sieun aing mah kunaon oge. Teu diuk menyong diuk si teh. Arek aing. Terus teh ge arek diuk cangkul. Lain dengekeun usia segala ngomong wae goblok. Gusti Batara teh ka dieu teh ruaseun ngimpen anjeunna teh. Bukan main ngimpen buah bunga sare atuh. Selamat malam. Kenalkan nama saya Hareng bin Oles. Akan lumampah menuju Bapak Semar dan Gusti Tawaran Kresna. Aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hareng bade ngaturkeun semah pangabaktos kepada Bapakku tercinta Bapak Semar. Syukur yang diterima reng. Hade selain masih gak MC. Guys, Hareng teh atuh. Aduh teka pino damel atuh ka juragan Kresna bade ngaturkeun semah pangabaktos. Syukur bagja gareng ngahibur kaulan nuhun reng diterima kaulan. Sagereng. Alhamdulillah. Saking Hareng jag-jag ieu. Hareng teh geus daftar petinjugan tuh tinggali Hareng mah. Geus pinter tinjugan. Doakeun Hareng sing jadi petinjugan. Dia doakeun reng, ku kalau doakeun sok yuk. Atuh ka juragan. Astra jing oge. Yuk reng, yuk. Yuk kita gareng. Oke, bos. Hei. Hareng, pokoknya Hareng siapa sih ayah bancang pakai mau ngamuk gajah mata Hareng nu bakal karep tenang papa mah tenang ayah Hareng sok dijaga ku Hareng diuk pakai Hareng deket papa besi ayah naon ku aing di bom bae si goblok sia mah pakai jeung bom-bom sing tewak sing bom-bom ieu dudungan ku si Batara sing ngomong bom. Didenget teuing si gareng mah kitu kalakuanna atuh loba heureun. Teu serius si gareng mah. Sok dibawa kana hate wae reakam. Lain aing ngebeusi we nak usum bom-boman aing teh. Bulan nepi ka piomongeun si dawala. Nah mah jeung piomongeun lain teu mah. Yang penting mah sing hade we lah ku lampah tekad ucap lampah teh sing jadi ibadah, ulah jadi haram jadah gitu we. Heuh bener Kang Udel. Dirinya mah rada ieu euy alus otakna cerdas euy. Pikiran oge alus beda jeung si Kang Cepot lah. Ngomong wae bari tinggal ilmuan si Akang. Tong kitu goreng tengkel cepang gedena, ceuk na agama ge lanceuk panggeureun mah payus sebut bapa si teh. Heulah geus kitu aing geus sebut Bapak Cepot aing ka maneh teh. Geus mau nyebut aka aing Bapak Cepot aing. Cicing atuh gerak-gerak wae Bapak dijaga ku Hareng tenang. Ujuk sumangah pangaulan pada ya pikersal naon teh asara ruas. Sim abdi ngarasa reus asa kagunturan madu karageragan menyan bodas. Sumping hiji pejabat, hiji pamimpin, hiji ais pangampih dongkap ka Tomaritis bari jeung teu ibar teu aya bewara ieu teh manglupikeun syukur anu langkung luhurna kanggo sim kuring sakeluarga. Nuhun aduh. Gusti Batara nuhun pisan kasarumpaeun ka Tomaritis. Asa bagja abdi mah asa gede hate margi naon hiji masyarakat alit
kasumpingan ais pangampi kasungan pejabat yang bersyukur alhamdulillah berarti laras-laras dengan pejabat teh lain hayang diistimewakeun ku masyarakat tapi ngaistimewakeun kalau jadi masyarakat nuhun agan luar biasa dudungan orang Pak ieu di Duarwati bener pisan cek aka jadi loloba nama pejabat teh yang diistimewakeun ku masyarakat ku rakyat tapi ieu mah hiji pejabat yang ngaistimewakeun kalau jadi rakyatna luar biasa ieu mah gan wakana mah hareng mah ka Gusti Batara mah nyaah lah sabab Gusti Batara mah nyaah ka hareng mah sebut aja ATM hareng Gusti Batara anger sia mah kana duit wae ulah kana mani wae tuh reng sia teh yakin bayar tuh kumaha hareng we mangga geura carioskeun kieu Kakang Semar pangna kaula dongkap ti Duarwati ka Tumaritis ieu teh taya sanes kaula teh ngaya ibar taya bewara hampura anu kasuhun besi jadi taledor besi jadi rampang rempeng kasalira jeung kapala putra asta jeung Dawalagari teu sawios dan nuju ngaliwat suninung budak oge tadi teh anjing tetos ngalalauk alhamdulillah kenging 2 kilo nuju dipasak teh urang tuang lauk kira-kira urang dadakan dua nuhun Kakang Semar ieu kaula nu jadi masalah kalau teh taya kajaba 2 poe ka tukang kalau teh ngimpi kaula ningali kampung Tumaritis kahuruan nu sakitu gedena kahuruan nu sakitu gugudagna ningali sarila sadayana kapeulem eta dulkan aduh astagfirullahaladzim ya Allah sing jauhkeun Allah udah mendalik ya Allah sing jauhkeun bisa bencana ya Allah Gusti asa ngalakatay ki hate uring naon sih hate asa ngalakatay ngadengena buahnya lah ngadengnakeun anjir EPSMR sia mah KBG montong utang ada waktu balik sia doa masih halus ya tenang aya hareng mah dijaga ku hareng lah aka duanana jeung bapa jeung emak dijaga ku hareng lah tenang hareng mah jago tinju alem mah dijaga-jaga reng dari mah Gusti Pangaula anu sakitu jauhna ngimpi buru ka dieu reng tanding nyaah ka urang hareng nyaho anjing leres atuh pamugi atuh nun ulah dugikeun ka nyatana ya impenan saya teh mengukur ulah dugikeun ka faktana terjadi di dieu Kakang Semar mang leres kaula 2 poe harita bingung teu manghitung-hitung hanya uhung asa bingung kacida pamuntangan ceuk palibasana mah kaula teh bingung daripada kaula bingung ngajajan tuh tepuguhnya kaula lumampah ka Tumaritis alhamdulillah geuningan saila sareha alhamdulillah Tumaritis kalayana keluarga aya geunilur kawilujengan ieu ungah batir kaula berarti impian kaula teh ngan ukur bohong impian kaula teh ngan ukur wadul mudah-mudahan sing jadi ukur bungana sare ulah nepikeun kejadian ieu nepikeun kenyataan aduh laras mudah-mudahan we naon rupa impenan teh mangrupakeun kembangna bobo atanapi buahna tina sare di mana-mana ge hareunya kitu ngimpi kawin jeung artis aya gudang mah guguling lah nu digugulung ku hareng ge kita mah leuheung gareng mengimpina kitu sia teh ieu mangimpina da sing saredet kitu hati aing akal ge kedua mudah-mudahan urang ngadong cing salamet teh urang salarea Bapak pinongati abdi ge cing jalarajak sing aya dina mulus rahayu ginurur ieu istilahna mah kasalametan urang salarea bener dawala kaula teh asa tegarna dawala asli malahan nepi ka ayeuna gegebegan mudah-mudahan sing ulah ayeuna naon ieu ka bapa mana harang saweg armakan di luar aya tamu taya sanes alutan ti nagara Siuman senyatane pun Raden Patih Tigra Saktilan Senapati hiji Senapati dua pangapunten ye anu gaduh bumi sora naon eta aslinya sora naon jang wah kitu nu nagih ka bapak
tukang kredit. Asana menguping sorana Pak tah. Sing daulah tinggi daulah. Pangapura ieu kaula ieu. Kaula utusan raja ieu. Dek kadeus ka Bapak Semar. Astranya. Naon kan? Cik. Tinggal sah kali. Asa beda sorana. Ingat jadi daulah, bola euy. Dari mana belah mana euy? Orangnya belah mana? Aduh. Gusti. Permios Pak. Mobil bari di Gusti Batara bari dicek lah naon itu gerowokan teh satu sopan gitu. Bener dawa cek ku si naon ieu beusi ieu mah beusi karisih karempan kalau jadi kenyataan cek. Siap. Reng, hayu. Siaga. Oke, hayu Reng. Itu mun A. Mangga ngalih ka dieu salira. Kakang hapunten. Hampura ku kaula ka pangkeran kaksa. Oh, mangga nun mangga. Aya naon kau teh asa lampang rempung kieu teh. Ai. Asa teu kenal sun. Anjir. Berem-berem kitu beungeut na ge euy sahanya. Pangampura kaula ieu pakeakeun aura cigra sekti. Panangan Bapak Semar, benar itu meritis. Oke, calik. Naon ieu sayu? Calik. Naon rupa permasalahan, naon rupa masalah orang selesaikan ku musyawarah mangga calik. Edan ieu. Asa akara aing ieu rajom ti hayang meuleung ka jelema sangsara kieu tempat kitu. Putut ki imah nu. Aduh. Benar itu meritis ieu. Antos. Sareng sasena. Jeung badan aing ka dieu. Benar sina tu meritis ieu. Benar itu meritis. Calik. Oke, bos. Waduh. Abang di masang syara apal putih kagak bros. Woi. Ayo masuk kamar. Mana nu Semar teh? Ngomong sia. Mana Semar? Kau calik. Calik kurang ngobrol nu sacen pena sejelas naon ieu teh. Lain manehnya. Anjir. Aya jelema botak euy. Sia. Aing hareng. Oh, sia goreng. Mentong ngaledek ku aing ku hareng dicitak sia. Aing mentong ngaledek. Aing ka dia perlu aing mah. Yuk ka di dieu. Oke. Anjeun saja. Antos. Naon teh? Anjeun saha ti mana rekaman aya naon ke masuk ka dieu? Ieu we, gancang cerita. Ari bener di kampung Toritis. Bener. Memang bener ya kampung Toritis. Leres. Oh, memang ieu imah hareng kampung Toritis. Dek naon sia? Bapak Semar mana? Abdimu. Aing datang ka dieu menang utusan. Pikeun ngalamar. Majikan Semar kudahawana. Oh, mun. Janten salirah ka dieu teh baris ngalamar Dewi Setiaraja. Nya. Benar sih euy.
moal tiasa anu gelo oge meureun peureum heula meninggalin oge piraku hiji salaki bek mikeun ka pamajikan can aya bejana can aya buktina hiji pamajikan dibikeun ka batu edan sia tapi raja aing hayang kawin raja aing hayang boga budak raja aing hayang boga turunan cenah cuk nagara Ramu kudu kawin ka pamajikan Semar anjing sia ngaledek sia kah inung aing nyapirakeun sia make jeung kudu kawin ka inung aing geus nyaho ieu tah salakina tah Bapak Semar Pak lawan Pak wani Pak lawan ih sieun aing ngalin oge ih elehan pamajikan kerebut batur sieunan geus lah cicing lah ku aring cetak ku aing centang maring eta si Irung Namru jeung ngomong gitu goblok sia naon sia wani jeung aing bejil sia keluar sok sia disangka aing sieun dicetak ku aing kakara si Akang aing ngajak ribut euy si Akang gelut icing sia di waktu kupideun ku aing didodet tenang di sok ku aring daguan sia ku kaula bakal dibeli dibikeun moal kawas jelema gelo sia bijil kabeh samemeh awak maneh sarea nyokot bojona Kakang Semar ya kaulah dunungan anak kaulah Betara Kresna tugas yang maha tunggal bikin ngaberantas kadoliman jeung kamurkan wae di muka bumi ieu alam hadapi aing lawan aing rak kusia deuleu tah kencakatu rempak tak kaula kakara bakal bikin Dewi Sedaragen ka awak maneh ngomong sangeunahna sabong letah teh tulangan bijil awak maneh edan sia Kresna teu kaproda we keluar maneh dibabat sia ku aing anjir dunungan aing teh edun Kang asyakara tenang Kakang Semar salira boncel sel kaula anu bakal bela na ka saira paingan atuh untung kaula ka dieu geunya paingan aing hayang ka dieu sia geus bibit ruwit Raja Wisnu bijil sia ieu dan sia Kresna jeung aing ditungguan luar sok gerak bijil sia tungguan ku aing luar ayo adik dan sia bijil keluar mangga antos tungguan ku aing bakal cacep sia ti luarna wah lawan ku aing sia ayo adik sok sia jeung haring sia dek main naon sia aing dikeju ku haring dicetak sama nih anjing sia mah tong menang kasar tong menang kitu sia mentang yang anjing ka aing sok sareng teh sieun ku maneh eta untung maneh ku haring dikonyok tah tenyu sok bijil sia aya kawani mah daguan di luar jeung aing urang jago sok goblok sia abang dijero imah sia teh sok daguan ku aing ditu kan aing sieun sok sia goblok sia menyebut wani tapi bejeng indit sia mah kurang ajar kan permios haring bakal perang kan ulah aya nu karep cicing garing bejaan lanceuk maneh cepet aja haling bagian kaula ieu siap dan siap Kakang Semar ieun wayahna Kang saira mengkal heula ieu bagian kaula mah bisa ngarapehkeun ieu kajadian ieu kaula Kresna selaku ais pangampi saira oh mangga wilujeng salira mangga nyangakeun saira nu laku paos salira nu maha terang kana ieu masalah mangga diantos Gusti Abi ai pulang ajar sia
Ieu masalah mah beres lamun teu ku aing dibereskeun, ku bereskeun. Enyo ieu naon sia? Ku ieu sugan mah kabeh ku aing bakal dibabat ku senjata ku aing. Dan untung ya Gusti Pangulaan euy. Aduh, agan. Naon jagan? Make jeung ngaluarkeun nuklir sagara ya agan. Camplak make jeung hayang boga pamajikan ka inung maneh asta jeung. Jadi hargaan aing selaku pimpinan nu aya di ieu aing teh keur namu paingan atuh hate aing asa cing sareset dengan bener we ya penyahat ka dieu. Wih, nuhun agan. Terima kasih. Bener kan lah, teh makan kanya lah. Cenah ku nuklir teh dibom lah si goblok teh lah. Aing mundur. Moal tengah mundur. Insya Allah lah. Oke kemagan lah. Pulang ajar sih. Saloban lagi bangsa puta dipantang wae. Delekeun sia ieu senjata kaula, senjata cakrawdaksa. Kabeh bakal emah wae. Rasakeun senawa. Deuleu ieu senjata kaula bakal muntaskeun masalah, muntaskeun bakal ngaleungitkeun curik siluri setan semua. Ningali sia wae. Insya emah wae ka mana. Lajeng Betara Kresna mentangkeun senjata ka ieu para buta sareng Senapati. Tampanan pajang. Modar sia tuan wae. Camplak sia. Edan sia. Oh di deh. Ditungguan biji teh mana si Kresna deh. Paina stiker sayang beri domampara. Ia patih jara sekti katibanan senjata ika masih patih tu makanin raya. Waduh. Alah. Tundungan aing kunaon eta aduh Gusti eta. Akang kunaon? Alah, aduh. Alah, nah, oi. Licik pakai senjata, oi. Aduh. Gusti. Bang Senapati. Aduh. Hilwanana masing pati tumakaring perlaya. Senapati sadayana pada mati, senapati hiji, senapati dua, pati oge sami Raden Jara Sekti pasing pati tumakaring perlaya. Ku senjata cakrawdaksana kagungan Betara Kresna. Namun ti kejauhan ieu rajana nafsu teh papadana mapak ieu Kresna anu tantu tumiba Prabu Cigrawara. Puas sia bangsa. Ulang ajar si Kresna pipiluan si goblok sia bangsa. Pipiluan awak maneh kasna. Sampelak nepi ka paragat patih aing Senapati aing bangsa. Ha? Astra jinga. Good. Haling. Haling urang incer ku aing tah. Urang temah ku kaula eta dadan hawas aslinya. Mangga. Ayeuna stiker sayang dumampara ieu Prabu Jigrawara katibanan senjata cakrawdaksana. Hingga lebih tanpa lebih hilang tanpa kerana. Mun sangkapu kebomulih pakanangan jangelek yang terresior. Aduh, ajauh, ampun, anger, ajauh, ampun, anger, ampun. Tong dina naon, anger, ampun, Wah, geningan aki-aki yang ngeteh.
Nanaonan saya aduh anger ampun manteng di kumaha anger duh ampun anger Kresna dong di kumaha di anger yang naon cenah jadi doma hayalah sholah iya dengan ulon-ulon teh aduh asyep dawala ampun asyep dawala di kumaha emang asyep dawala moal di kumaha dicabut teuing we cing ulang cabut teh aduh ampun asyep dawala ampun asyep geningan ulon-ulon teh ieu Gusti geningan ieu ulang astina keneh dengan guru dorna ieu ulang ajar anjeun naon maksud itu pangasalira dek ngaguna sikap Panawa dek ngaguna sikap para paungan di tempat aya naon set ampun anger mang teh derma dipiwarang mang teh derma utusan mang teh piwarang Prabu Yudhistira anger titah Prabu Yudhistira titah Suyudana anger laras anger hapunten mang anger ulah di kumaha anger teu bisa wayahna mang bakal dijogokeun ka jeung Rai Yudhistira pikeun dihukuman masalah hukum gede leutik mah kumantung kana kaputusan negara Amarta wayahna kokorek dicangkala dawala abdi kulan bawa dawala bakal dihukuman ieu di Raja Amarta ku Rajeng Rai Prabu Yudhistira bawa dawala siap laksanakan ayo aki-aki bontong ayo sok kuring ayo ampun asyep dawala hayu deh ka mana asyep-asyepan teu usum asyepan mah syah nu jabak seung etan panas hayu sia ampun asyep dawala hayu asyep dawala tudung cucu deui dawala cicing sak waing dijemel ieu aduh ampun dawala ampun ulang ajar geuning ulon-ulon teh bener urang astina alhamdulillah Kresna kaula geus bisa nungkulan kajahatan di tumaritis Kakang Semar nuhun Kakang Semar kaula bisa nyumponan tugas kaula selaku batara pikeun ngarepehkeun kajahatan kadoliman geuningan urang-urang astina keneh nu ngeun kagorengan teh ieu Resi Komayana Resi Dorna atawa Gudorna bakal dibawa ka Amarta bakal dijaglakeun ka Rai Yudhistira mangga hukumanna mah kumang teh jeung Rai kaula bakal amitan hampura Kakang Semar korek lumampah deula bawa ya ulun-ulun si Dorna entan tu si Dorna dek dihukuman di negara Amarta yang kitu jang geningan beimpian teh bener kitunya dugikeun ka dieu meureun lakon Kresna murka teh nya alhamdulillah ngan jadi Dorna teh Dorna dibawa ka Amarta dihukuman sakitu we lakon Kresna murka mudah-mudahan sing janten panghibur kalbu pangbubungah manah sakitu deui ulah hirap ti Mang Cepot ti lemur si Cepot putra balaena ngaturkeun rebu nuhun pamitan suja permios ulah hilap sankrebna ulah hilap like komen jeung share-na terutama sankreb diantos ku Mang Cepot sakitu lalampahan Kresna murka billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh rung Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawargi Mang Cepot sadayana nu aya di dunia sadunya pokona mah di Indonesia di kampung di kota ulah hilap ka lemur si Cepot like subscribe aktifkan loncengnya. Mudah-mudahan lemur si Cepot langkung jaya sukses. Jangan lupa like, subscribe, aktifkan loncengnya. Lanjut share dan komen. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.